Like a Hellcat. Ngopi atuh Bray, minum kopi-kopi aja. Eh? Eh, Bet. Mana we maneh? Anjir hayang kopi mah tenang, pokokna mah urang boga eksperimen anyar, Bro. Kopi mantap pokokna mah. Yuk ka dieu. Bawa kopi atuh ka dieu atuh. Jauh ya aing lempang teh. Tuan-tuan acan. Ayo kopi maneh. Bener eta kopi. Ayo kopi. Kopi naon ieu? Heula. Meuli gula kasih Atang. Udah dah sabatang. Anjir. Hiji hiji di kasar, ini anjing kasar. Yo. Ih, kopi naon ieu? Asem. Asem anjing kopi teh. Ya. Ieu teh urang teh jadi eksperimen teh. Kopi anyar. Kopi naon eta? Ya. Pokokna mah maneh teh orang pertama anu nyobaan kopi aing, bro. Ini produk anyar ya. Orang anyar ieu mah. Maneh apa kopi luwak? Apal. Heeh, kopi luwak teh kan naon? Tai luwak. Heuh, tai luwak anu di Ieu kopi asem. Lain di eksperimen jadi kopi. Nah, aing urang mah kan kamari teh urang teh naon kucing aing teh kan modal wae di tukang tuh. Terus Nah, saking loba teuing, wae teh dipoe teh euy. Tapi kagaring kamari teh. Daripada ah cek aing teh dipikir yang eksperimen kan jadi kopi wae sugan mah. Jadi payu gitu wae teh. Ieu teh kopi naon ieu teh? Kopi si bos tuh si ucing wae kamari. Goblok anjing.